Para wargi anu mulia, urang teraskeun hanca dongeng nu judulna Dedemit Gua Sancang karangan Bapak Tatang KS. Aduh, sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka 33, ayeuna Mang Jaya bade teraskeun bagian ka 34. Mugi-mugi dongeng-dongeng ti Mang Jaya official tiasa dianggo hiburan pambeberah mana, tiasa katampi ka lain kabingahan. Hatur nuhun para mitra, binga Mang Jaya oge. Pemi dongeng-dongeng tiasa dianggo hiburan. Salajengna Mang Jaya ngaturkeun nuhun, mangga para mitra nyanggakeun bae dongeng enteng pangbeberah mana anu judulna nyaeta Dedemit Gua Sancang karangan Bapak Tatang KS. Atuh para wargi sadaya kamari-kamari Mang Jaya kantos nyebatkeun kalimat ciri sabumi cara sadesa. Naon cenah eta teh? Nyaeta tata cara eta. Tata cara nu dipidamel atawa nepi dipigawe di hiji daerah biasana beda sareng tempat-tempat anu sanesna kitu nya. Eta mah ciri sabumi cara sadesa. Benten-benten para mitra sadaya. Kitu nya para wargi sadaya. Atuh di antara daerah-daerah teh margi ku kabiasaan sadidinten ge tiasa hartosna mah stras-strasa dugi ka di dugi ka rundayanana kitu-kitu begitu pendak antawis rundayan ka hiji sareng anu sanes benten para mitra sadaya komunikasina ditu nya. Nah eta tanepi sawilayah wilayah sadesa-sadesa eta mah sami sadayana. Amun ngobrol kumaha, mun cena dialekna kumaha, tah eta nu disebatkeun ciri sabumi cara sadesa. Kitu, dan tata cara nu dipigawe di hiji daerah biasana beda sareng tempat-tempat anu sanesna. Kitu para mitra, mangga dongeng urang teraskeun Dedemit Gua Sancang karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka 34. Wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Dedemit Gua Sancang. Ieu dongeng para wargi karangan Wa Tatang ayeuna teh nincak bagian ka sabaranya. Oh, nincak bagian ka 34. Kahilapkeun ai nomer. Aduh, para wargi sadaya nincak bagian ka 34 mangga nyangakeun carios nyambung judulna nyaeta Dedemit Gua Sancang karangan Wa Tatang. Dongeng parantos dugi ka nalika Nyinoneng harita teh bareng dibawa ku inangnya ka imahna inang gitu. Kumaha kajantenan salajengna malah harita teh Nyinoneng maksa balik kumargi kaayaan parantos magrib pareya wengi we kitu tah. Tos wengi itu para wargi mangga urang teraskeun. Nyinoneng maksa rek balik sorangan lantaran ngarasa sieun jeung kareueun. Nya teu naon nyai rek maksa balik mah ya tu bawa oborna yeuh. Ceuk inang bari ngoloyong ka tukang nyaritana marek nyokot obor. Gero inang ngagegero nitah nyokot obor. Lewas Nyinoneng nyampeurkeun sedang budak macul we keur sare dina korsi. Barang ban datang ka tukang ujug-ujug durug-dug Nyinoneng digusur ka kamar. Puguh keur Nyinoneng tama asa teu pararuguh pipikiran ceuk timuruna pasti inang rek ngalampahkeun teu bener. Kang, bade naon ieu teh Kang? Ceuk Nyinoneng merod di lawang kamar. Piraku nyai teu ngarti kana maksud Akang. Sanyeuna Akang teh suka ka nyai teh. Nyaah ka nyai teh lumantar ku Akang diresikoan oge. Piraku nyai teu narimakeun kana kanyaah ti Akang. Kanyaah mah ku abdi ge katampi Kang nanging ari ayeuna. Urang bade milampah nu sarupi mah. Ulah waka jalanan urang teu acan katalian ku hukum anu sah. Jelasna mah teu acan nikah kapan? Kematos nikah piraku abdi bade nolak kana maksad Akang. Teu kitu ge, parantos janten hak kawajiban antawis bojo sareng caroge. Dor ngabantah nyai teh nya. Wayahna Kang sanes abdi teu suka ka Akang. Tema Nyinoneng tetap mempertahankan diri. Sedeng inang geus teu kuat nahan nafsu. Durug-dug Nyinoneng digusur ampir ti jengkang.
kap awak Nyinoneng ditangkep kalawan setengah dibebetkeun kana kasur tuluy diguguyek kerewek cenah baju kabaya Nyinoneng dibe disoehkeun meni rek sameh sapat harita para mitra sadaya geus kitu ragamang leungeun inang kana tungtung samping tapi Nyinoneng satekah polah mempertahankeun diri ku jalan teterjel bari leungeun babadung cicing atuh Nyai cicing bari nage da ku Akang yeuh rek dipaehan tapi Akang rek nyebrehkeun kasuka ka Nyai Akang tanggung jawab lahir batin bari nage cek inang maksudna mah maksa-maksa di barung ku amekan ngahega ahli mah lesotkeun Kang lesotkeun aduh Gusti ahli mah dimah Kang cek Nyinoneng teterjel bari beungeut baluar balieur dayag-dag inang ngadayag-dag lantaran dijengkangkeun dadana korejat Nyinoneng hudang sarta rek lompat kaluar ti kamar tapi teu kebat lantaran inang rikat nongtak leungeun duruk-duruk digusur deui samping Nyinoneng harita geus ngaleleke gabrug inang ngarontok ngadekeman awak Nyinoneng samalah inang make ngabekem sagala gap leungeun inang digegel satakerna aduh jadol sia inang ngagorowok bari ngorejat jekuk dadana dijejek tapi ka inang ngagubrag nyangkorah di juru deregdeg Nyinoneng lompat ka tengah imah sarta mangku budak nu keur sare jerut Nyinoneng turun ti imah inang geus teu mikirkeun kana poek teu mikirkeun kana kasieun jeung keueung mangkaning patempatan sakitu gareueu meunang harita Nyinoneng terus kebat lulumpatan maksudna marek balik ka imah sigana top badak top maung teu sumoreang ka tukang sanggeus rek deukeut kana peupeuntasan nu aya rakit Nyinoneng ngaraneg bari rarat-reret nempuan tukang rakit teu nyaho tukang ngeun inang aya saurang awewe ngudag nu can kanyahoan saha-sahana eta awewe nu sabenerna bareng Nyinoneng ngareret ka beulah kulon aya saurang lalaki keur ngajentul bari diharudum ku samping sarung deregdeg ku Nyinoneng disampeurkeun barang gok teh kabeneran tukang rakit atuh Nyinoneng geus teu mikirkeun nya lainna eta tukang rakit mang punten abdi pangmentaskeun enggal mang ceuk Nyinoneng ngagegeuing tukang rakit bari ngalieukan ka tukang katingali inang jeung saurang awewe geus dareukeut kari sababaraha meter deui wayahna Nyai mang geus tos teu kuat ku tunduh bade ka mana atuh aya kiwari cek tukang rakit teu daekeun ari punten mang disuhunkeun karena Allah na wae abdi diudag-udag ku jalmi itu mang engal abdi tulungan bios sabaraha ge ongkosna mangke tiasa dibayar ku abdi cek Nyinoneng ngagegejeg tukang rakit nu kabeneran sanajan bener-bener tukang rakit tunduh ge ngagugu kalacat Nyinoneng kana rakit bari nanangkeup budak nu keur sare kakara ge geuleuyeung rakit maju inang jeung saurang awewe geus dilungjeleng laluncatan kana rakit puguh Nyinoneng beuki geumpeur sok sieun digujubarkeun ku inang gero inang ngagero ka tukang rakit mang undurkeun diri kita entong mang teraskeun mang sok teraskeun mang rek euleun moal ha awas ya lamun terek eureun ditotogkeun sia ku aing geuleuh cek inang tipupun cereng bari ngadeukeutan tukang rakit sedeng awewe mah para mitra anu barang jeung inang ngadeukeutan Nyinoneng bari panon mureleng teu ngiceup-ngiceup barang ditegas-tegas ku Nyinoneng si horeng awewe teh Nyimimi anakna Bah Darmin nu disihir ku inang cikikik Nyimimi Siri Nyimimi ieu teh tong pipiluan ngaganggu Nyai ieu mah euceuh ceu Nyinoneng ieu teh cek Nyinoneng bari unur-unuran kadieukeun eta budak kadieukeun ku aing rek diinum getihna moal hari ka ditu montong nganiaya budak nu teu boga dosa rek lompat ka mana deuleuh cek Nyimimi terus nyampeurkeun sedeng inang jeung tukang rakit keur papuket gelut dina luhur rakit atuh rakit majuna luak leok samalah geus dengdek sagala lantaran dipake jojoh patutunggalan dina kituna Nyinoneng ngagolerkeun budak nu keur sare gancang nyokot awi paragi ngolah rakit siuk-siuk dibabukeun ku ka Nyimimi tapi weleh teu beunang gabrug Nyimimi ngarontok Nyinoneng terus papuket beuheung Nyinoneng rek digegea tapi Nyinoneng satekah polah ngalawan cekuk dada Nyimimi dijejak terus ngajengkang ampir-ampiran rek digujubar kitu deui inang jeung tukang rakit harita para wargi jojoh patutunggalan ceg Nyinoneng nyokot deui awi terus dipake ngolah rakit kabeneran rakit geus tepi ka sisi ngakeduh kana batu korejat Nyimimi hudang terus ngarontok tukang rakit nu harita keur ngahanca beungeut inang kebuk tukang rakit dijambak malah sirahna didangheungakeun geus kitu gebeung tukang rakit digegel ku Nyimimi nu geus kaasupan hawa setan harita tukang rakit ngagoak berbeuy getih tina beuheungna ngaberbeuy
Bibir nyimimi burahai urahak beureum pinuh ku getih. Bari jeung cuplak ceplak atuh harita ge letahna tuluy ngaletakan bibir getih anu aya dina bibirna. Jeleng Nyinoneng luncat poho ka anak terus ngeberengbeng lumpat bari tulung-tulungan. Sanggeus rada jauh ti pamentasan rakit, ras Nyinoneng ka anak. Atuh henteu kabawa dreg-deg Nyinoneng balik deui ka tukang maksud rek nyokot budak. Tapi teu kaburu lantaran Inang jeung Mimi geus balik deui ka urut tadi bari mamawa budak. Puguh Nyinoneng ngarasa tagiwur ingis budak di pahala ku Nyimimi. Sanajan Nyinoneng hariwangeun ge kunu jadi anak teu bisa majar kumaha, lantaran teu bisa meuntas ongkohan rakitna terus ngaleng-leong ka bawa kucai. Geus kitu mah dereg-deg Nyinoneng lumpat terus balik deui, bari sajajalan jejeritan, bari tulung-tulungan anu kabeneran harita. Peuting harita aya tilu urang lalaki nu keur ngarona. Puguh we tiluanana caruringhak ngadenge sora awewe tulung-tulungan. Pok salah saurang ronda tumanya ka babaturanana. Saeuy nu jejeritan euy? Tah dengekeun tulung-tulungan euy. Cing sadakeun kokolna euy, sing tarik ngararet-raret ka lalu kabe. Cik ronda atuh der dua urang ronda harita narakolan kohkol ditihtirkeun. Menit tarik bari ting corowok meretang ngara ka rayat-rayat di eta kampung. Nu teu lila kabeh lalaki pada kalaluar ti imahna masing-masing, sabagian aya nu mawa pakarang, obor ting arenyai ti mana-mana pada daratang. Salemur eta ditingker ku rayat nu kabeneran Bah Darmin bapa nanyi Mimi ge kaluar kalawan nanya ka ronda. Aya naon ieu teh barudak? Aya naon ieu teh? Itu di Lebak mah. Sora wewe tulung-tulungan tah heungeut ku sarerea tah. Tema ronda bari amekanana ngahega. Ayo batur-batur urang teh ka Lebak ku sarerea. Cek Bah Darmin bring sarerea arinit nuturkeun Bah Darmin. Nyusud kana datangna sora awewe menta tulung. Beuki lila beuki sidik barang rongheap teh Nyinoneng. Pakaian rarangsak buuk ngarumay gelungna udar. Atuh rayat-rayat sabagian aya nu ngarogo, sabagian aya nu lumpat. Balik deui ka tukang ceuk pikirna sieun jurig ponge. Tapi Bah Darmin harita kawilang ludeungan. Manehna tuluy nyampeurkeun ka Nyinoneng. Masya Allah geuning Nyinoneng, kunaon Nyai? Kunaon ieu teh? Hapok Nyinoneng ngajawab bari rawah riwih ceurik keras ku budak sieun di pahala. Duh, Mang tulungan pun anak Mang, tulungan pangnyanakeun Mang. Ke ulah aya naon ieu teh, aya naon? Itu Mang pun anak nu bungsu, dicana ku putra Mang. Duh, Gusti, enggak Mang tulungan. Hah? Dibawa ku anak Mang kusaha Nyai pok caritakeun nu jelas. Cek Bah Darmin kabawa gempeur teu puguh. Keur kitu torojo saurang lalaki mawa cai di wadahan kana bekong. Pok cacarita ka Bah Darmin bari ngasongkeun cai. Aduh nu mawi mah. Pokona mah. Ke Mang Darmin nya bere cai heula sina ngarah tenang ngame bisa ngomong. Pok saurang lalaki cegah bekong nu dieusi ku cai teh ditampanan ku Bah Darmin. Dititah nginum meregot Nyinoneng nginum ampir beak saparapatna. Cingpok caritakeun heula nu jelas atuh Nyinoneng, lamun teu salah dedengean bieu Nyinoneng nyaritakeun perkara nu jadi anak dibawa ku anak Mang. Ceuk Bah Darmin atuh barabat ku Nyinoneng didadarkeun ti mimiti kadatangan ku Inang, nepi ka dibawa ka hiji imah nu nenggang jauh ka ditu jauh ka dieu. Samalah Nyi Mimi ku Nyi Mimi dijelaskeun maya. Nyi Mimi ngadijelaskeun maehan tukang rakit bari anak Nyinoneng dibawa. Atuh Bah Darmin nu kaleungitan kunu jadi anak geus aya kana 5 bulana leuwih teh ngaranyug campur bunga. Ari ngaranyugna ngadenge beja ti Nyinoneng majarkeun Nyi Mimi maehan tukang kredit. Ari bungahna aya raratan ti Nyinoneng. Ke Nyai bising Mang salah dedengean ieu teh. Bieu Nyai nyebutkeun anak Mang nu katelah Nyi Mimi maehan tukang kredit, tukang rakit teh lain tukang kredit meureunnya. Bari anak Nyai dibawa ku anak Mang. Nyaha bener Nyai tepung jeung si Nyai, Nyi Mimi anak Mang. Ceuk Bah Darmin rada cangcaya. Saleresna pisan Mang, abdi mah teu salah ditinggalian. Enggal Mang bujengan ka ditu abdi mah melangku pun anak sieun dipahala. Jalaran tadi Nyi Mimi nyaurkeun bade nguyup getih pun anak. Tema Nyinoneng bari teu weleh rawah riwi. Ke. Eta di mana tempatna teh Nyai? Di ditu Mang girangeun cikahuripan di nunenggang tebih ka ditu tebih ka dieu sareng teu aya tatanggi pisan. Cing barudak euy, kumaha kira-kira na maraneh daraek euy lamun marengan urang nyusul Nyi Mimi? Ceuk Bah Darmin nanyakeun heula,
karena pamadegan tatanggana poksa urang lalaki katelah jang samili nyarita. Ari keur kuring mah sadia we mang tapi duka teuing geus ajen yeuh. Cek jang samili celengkeung saurang deui nyarita rada muringis. Ah, teu undupan kuring mah lah. Lantaran sok sieun lain nyimimi. Kekumaha lamun ku urang disusul ka ditu pok jurig pongek, kekumaha pipeuteun urang? Sing percanten ka Eceu Ujang saleresna nyimimi jang-jang inang, tembal Nyi Noneng. Enyo kieu heula tumangnya, lain mang teh boga bapa-bapaan anu ngaranna Aki Sarmasih. Oh, mang boga bapa-bapaan maksudna mah Ajang Samili maksudna kumaha? Tema Bah Darmin bari neuteup kana beungeut Samili. Harita Jang Samili tuluy nyarita. Nya lamun mang boga bapa-bapa anu ngaran Aki Sarmasih leuwih ade nanyakeun heula ka Aki Sarmasih. Nah nya Nyi Mimi atawa lain, lamun bener Nyi Mimi kudu kumaha pipataeun urang engke sangkan sanggeus tepung jeung Nyi Mimi. Nama tu urang ka ditu heula, Nyai, ari Nyai kumaha Nyai? Ceuk Bah Darmin tuluy malik tumanya ka Nyi Noneng. Aduh pada ngiring memang, pada sakantenan naroskeun pun anak. Tema Nyi Noneng geus kitu mah bering ari nitrek tatanya heula ka Aki Sarmasih. Sedang harita waktu geus peuting naker kurang leuwih geus pukul 11:30. Kabeneran di jalan papangih jeung si Jabri katut si Gembol. Nu harita kakara turun ti imahna dumeh ngadenge sorak kohko ratong. Pok si Jabrig nanya ka Bah Darmin. Bah, rek ka mana itu meninggal bering kieu aya tewakeun? Lain aya tewakeun euy, tapi rek aki ka Aki Sarmasih. Bieu kabejaan ku Nyi Noneng perkara anak mang katelah Nyi Mimi teh cenah aya di girangeun cikahuripan. Aina mang rek nanyakeun heula ka Aki Sarmasih tak kitu. Milu atuh kuring? Hayu we rek milu manaha? Temal Bah Darmin leos arinit dituturkeun ku si Jabri jeung ku si Gembol. Lantaran ku ayeuna mah mikolot ka Bah Darmin. Nu teu kacaturkeun di jalanna Bah Darmin jeung tatanggana geus tepi ka imah Aki Sarmasih. Kalacat Bah Darmin unggah bari kana golodog tuluy pupuntenan bari keketrok kana panto. Punten Aki, punten pokna. Kabeneran Aki Sarmasih nyaring keneh gero malik tumanya bari ngorejat nangtung. Saha di luar? Abdi Aki, abdi saha dulu? Cek Aki Sarmasih talete pamikir nabi sinjel mati wabu. Darmin abdi tigirang Darmin. Oh Darmin kelanan urang buka ulah tulak ngadu oi. Kuniang Aki Sarmasih nangtung tului ngalengkah. Rek ngalaanan tulak panto. Anabrai panto dibuka nyampak sabara urang lalaki rajeg di buruan. Pok Aki Sarmasih tumanya semunu kaget. Ayanya oge teu euy meuni rarakem kieu peuting-peuting. Mau ibadaya kapriogian we ka Aki nanging mugi punten we aku abdi teh diganggu mangkaning Aki parantos kulem rupina mah. Barakah Aki macan sagerejep-gerejep acan. Sok atuh kajadaro kisahna ka dieu. Temal Aki Sarmasih bus Bah Darmin jeung Nyi Noneng katut si Jabri. Kitu deui si Gembol arungah gukgek dariuk sedang nu sejen mah dapugu. Teu kaasupkeun narungguan ditepas jeung dilaluar. Numawi kieu Aki rehna abdi ka dieu teh wengi-wengi. Mendak wartos sumun ieu ti Nyi Noneng. Anjeunna teh tos tepang sareng pun anak muhun Nyi Mimi teh asun kitu. Ai ai. Baruk tepung jeung Nyi Mimi di mana cenah tepungna teh Nyai? Tanya Aki Sarmasih bari neuteup kana beungeut Nyi Noneng. Nuker murag-murag genci mata. Tepang nama di ditu di girangan cikahuripan di tempat anu nyingkur Aki. Ay. Eja ku maha mimiti na Nyai bisa tepung jeng si Nyai si mimite. Tanya Aki Sarmasih kerada talete atu barabat ku Nyi Noneng didadarkeun. Ti mimiti ini ti imah dibawa ku inang nepi ka inang jeng Nyi Mimi ngababeri. Samalah tukang rakit di kaniaya ku Nyi Mimi dicaritakeun satarabasna. Huleng geus kitu mah Aki Sarmasih ngahuleng sirahna melengu. Panon duanana dipeureumkeun taksiran keur meleng ka aya Nyi Mimi. Sedeng Bah Darmin siga nu keus teu sabar tumanya. Kumaha Aki? Naleres pun anak teteh. Ceuk Bah Darmin neuteup ka Aki Sarmasih nu keur melengu keneh. Bener euy anak ilaing. Tapi katinggal dia ku panon batin Aki mah siga keur ngalalakun budak euy. Mohon pun anak Aki, kumaha kinten-kinten tiasa salamat Aki. Pasti perkara budak mah salamat Nyai. Ngan moal bisa karawatan dina peuting ieu, lantaran ieu budak teh disumputkeun dina bumi tak kitu. Jawab Aki Sarmasih sanajan nyebutkeun budak salamat. Ari harita mah para mitra,
Nyinoneng mah tetep gegebegan sieun budak dikaniaya atawa dirogahala ku sato berhala, maklum kaayaan ti peuting. Jadi ke kumaha ieu nya? Mohon perkawis pun anak we aki mohon nu dimaksud teh nyaeta perkawis ieu salamet ceuk aki ge jadi salamet anak Nyinoneng mah. Dupi per ieu pun anak sunun nyimimi teh kinten-kintenna upami ku abdi bade dibujeng tiasa ka bandun aki. Cek Bah Darmin nu maksudna mah hayang nyusul nyimimi. Bisa bae ku ilaing disusul ngan sing hati-hati euy. Lantaran inak anak ilaing aya nu mawa atawa aya nu nitah. Nyaeta syariatna mah dititah ku manusia. Hakikatna mah dititah ku setan jeung jurig jarian. Jelasna mah moal bisa dibawa kitu bae samodaya anu keur nyawa atawa keur nganyang. Kurang-kurangna diri ilaing pas dicilaka eta kitu. Janten kedah kumaha atuh aki cobi abdi paparin pandangan sabodos pun anak tiasa kabantun kalayan aya dina kasalametan. Cek Bah Darmin satuluyna menta pandangan ti aki Sarmasi geus kitu mah celengkeung si Jabri pipilueun ngomong kawas nu heueuh gede kawani nganggap enteng. Pira aku atuh mang lah nebak ilmu hiji bari jiwa awewe teu katewa ku sarerea sanajan kuring ge untupan keneh atuh. Otong boro-boro si laing sanajan dewek euy naon sieuna pirane wakni mimi aya nu ngahalangan mah sikat we cecenterung atuman. Cek si Jembol milu nyambungan nemongkeun kaludeung bari ti ditu mah rek milu melaan anak nu jadi guru. Serengeh aki Sarmasi karita seuri sarta nempas kana omongan si Jembol jeung si Jabri. Nyari nyarita teh meni hararampang teuing euy. Meni rarangu teuing gisanya tong boroning anika sanajan budak satepak ge bisa ngomong kitu mah ngan aing ngomong teh kudu jeung aya kanyataanana kitu lain aki ngahina ka anika batan bisa katewak malah diri anika bakal beratna nyamahan pati tak kitu puguh lamun ditingali nama rek ditewak ku anika teh jirimna jelema ieu mah jirimna ge kasaningan ku setan teh jurig jarian. Cek umumna di kampung mah eta teh cenah kasandingan ku jurig jarian deuleuh. Cek aki Sarmasi para wargi sadaya. Para mitra sadaya, harita atuh si Jembol tuluy nyarita. Tak naon hancawa ku bedog atuh aki. Sateuasna ge saliatna ge kulit ilmu atuh. Cek si Jembol meninga hampang keun akeur. Yeuh, tong boroning dihancak ku bedog sanajan diberebet ku bedil ge. Tetep moal muak erak dulu muak pae setan mah nu pae mah wujud manusana we ancur meureun diri lain hianat karena anak deungeun ula-ula diri lain diringkus kunu berwajib dulu. Temal aki Sarmasi jeb sararea jerempe saurang ge eueuh anu ngaromong sakemek-kemek acan meni ngadak-ngadak jadi simpe eukeur mah waktuna geus peuting naker. Tapi teh sakumaha lila si Jembol ngomong deui kitu ge siga nu bingung. Nyadenya euy meureun kuring terus dibui maehan anak anu jadi guru teh. Cek si Jembol bari ngareret ka Bah Darmin nu keur melengu. Nu macak ge ari jadi jelema ulah sok ngababalikeun jeung ulah sok boga adat ujub ria takabur. Ulah rasa maneh asa aing pangwangina cek bari basana asa aing uyah kidul. Sipat ngalawan manusia mah nu kasandingan ku setan lain dilawan ku sacara kasar. Ngagunakeun pakarang atawa paneungeut kitu. Dilawan ku naon atuh aki? Tanya si Jembol jadi kapapanjangan talete. Pikiran we ku diri lain sorangan. Jagis kolot ilaing kalawan lamun ilaing ngakukeun manusia biasa tur percaya ka Gusti Allah. Kudu kumaha atawa kudu kunaon ngayonan manusia nu kabawa ku setan kitu? Cek aki Sarmasi kuleng si Jembol ngahuleng. Teu bisa ngajawab kana pertanyaan aki Sarmasi geus kitu pok Bah Darmin kakara cumarita. Janten kedah kumaha atuh aki ngakalan pun anak teh sun. Bah Darmin tangah neuteup kana beungeut aki Sarmasi nu keur mesem. Geuh. Ilaing ge masih kene can ngarti Darmin. Yeuh Darmin, lamun urang rek merangan hawa setan atawa merangan bangsa jurig jarian jeung bangsa dedemat dedemit, pokok kahiji diri urang sing gede kayakinan ka Allah. Urang kudu manteng kana maha kawasa. Kaimanan urang ulah rek goyah ulah jiga pucuk awi katebak angin luak leok kaditu kadieu tah kitu di mana iman urang geus manteng kana maha kawasa nyatana ka Gusti Allah kadi dinya urang geus tangtu dibere jalan nu hade jalan nu dipirido ku mantenna
kaduana ulah dibarengan ku hawa nafsu ujung takabur. Katiluna kudu bisa nyirikeun anu kumaha kasebut manusia nu kasandingan ku setan atawa ku juling jarihan tak itu. Cek Aki Sarmasi kerada ngagelendeng Bah Darmin. Rumaos Aki Sun. Rumaos Kang Abdi mah lah. Mah sumuhun ieu. Kirang katiasa sok sanajan bener geus cetuk kuis ge ari kabodohan mah teu ical-ical Aki. Eta kumaha nawiskeun sifat jalmi nu kasandingan ku setan atawa bi ku jurig jarian Sun? Kaciri sifatna deuleu. Manusia nu kasandingan ku setan atawa ku jurig jarian. Coba kieun lamun ngadenge manusia nu sok ngucapkeun lapat-lapat Allah. Ucapkeun we lapat-lapat Allah. Maca ta'ud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tak kitu. Tah ayeuna kieu. Darmin, sanggan ulah manyangkeun wangkongan dari maksud ilahi. Henteu kabeng mat ku wangkongan. Coba ulah ka ditu teang anak ilahi. Nah bener aya di tempat eta. Sakumaha nu dicaritakeun ku si Nyoneng? Lamun geus sidik. Aya kalawan tepung jeung ilaing ulah wae ka digertak. Sok sumawona digetrik-getrik, sok sumawona dikerasan. Cobaan heula sarerea araradan. Adan hartina mah. Ke kumaha kabuktianana lamun maranehna maraneh geus adan? Ngan nyai mah keun we di dieu tong milu ka ditu. Aki mah nyarek sodenan. Hariwang bising kumaona mangkaning geus peuting. Ieu kedah ditaroskeun para mitra adan teh waktosna salat. Ya para mitra sadaya. Tadi maksad jereng tujuan mah cenah ieu teh kedah ngamalkeun ngucapkeun kalimah-kalimah Allah kitu maksad jereng tujuanna. Pami adan mah ngajak salat panginten. Kedah dina waktosna ari adan mah teu kaing samarangan pangintunya para wargi. Mangga urang jeraskeun. Ceuk Aki Sarmasi satuluyna nyarek ka Nyinoneng ulah milu indit deui. Kumaha atuh perkawis pun anak Aki bilih dikaniaya? Wah naon-naon budak mangke ge pasti aya nu mangmawakeun ka dieu. Aki mah nyarek sotenan karunya ka si Nyai bising aya naon-naon di jalana mangkaning sakieu geus peutingna. Bisi Nyai pedegong majung we ka ditu. Ngan lamun aya naon-naon ka diri Nyai ulah ngahanakeun ka Aki. Nyai geus we daguan di dieu keun perkara budak mah di mana kapanggih ku mangke dipangwakeun. Sambung Bah Darmin bari ngareret ka Nyinoneng. Mangga tu mang mung punten we dimanapun anak kapendak. Kalain ai dina kasalametan mugi pangnyanakeun ka dieu. Insyaallah Nyai kumaha ge moal burung dibawa. Yuk barudak euy urang ari nit euy ayeuna euy. Agi punten atuh bade mios ayeuna kalayan hunkeun piduana wae supados aya dina kasalametan sadayana. Heuh jung ka ditu didoakeun ku Aki sing saralametnya. Kade sakali deui kade. Lamun geus panggih ka ditu jeung Nyimimi ucapkeun lapat-lapat kalimah Allah kitu. Temal Aki Sarmasi geus kitu mah sarerea jerat jerut tarurun terus arinit. Maksudna marek nyusuwe Nyimimi jeung anakna Nyinoneng. Harita Bah Darmin jeung si Jabri katut si Gemo leumpang na tihareup. Dituturkeun ku tatanggana genepan. Bari marawa obor kituna bari ngobrol sajajalan si Janu tamakeueung da puguh nyorang anu suni. Para mitra sadaya, keur tongoy laleumpang cungungung anjing babaung. Menilamat atuh jalma nu borangan mah meninggal lenyap rei rasa keung ku ngadengena sora anjing babaung. Geus teg we sangkaan sieun aya deui juri. Tapi teu lila anjing jep-jempe nu kadenge lintang ti sora lonok tingkeureuleung di barung ku sora ciang-ciang. Geus puguheun sora bancet mah jeung bangkong kitu deui jangkrik meni baleger. Harita jalma nu genepan sajeroning keur areureun teh bari panon mah rutret ka sisi kagigir. Sedang bulu punuk ting puriding meni nganyawi asa cawigwig ngadenge sora awewe tanpa jirim cicirihilan saru jeung sora budak ting cerewet ting jareri disusul ku sora anjing ngagogog cungungung babaung hawar-hawar kapiriku ngadalingdingna angin peuting. Mang tadengekeun mang sada sora awewe jejeritan tata ayeuna mah kadenge seuseurian moal Nyimimi mah kitu cing euy ah sok kali ucapkeun kalimah-kalimah Allah jeung si Gemol ngawawadianan ka Bah Darmin. Kitu geus tengah haharewosan bari panon runut rinak. Kehula Gemol ulah wakal teu gugup teu puguh euy. Kieu di mana geus tepung jeung anak dewe kakara? Urang ngucapkeun kalimah-kalimah Allah. Nya kapan eta geus sora awewe seuseurian geuning geus kadenge? Oh, dewek ngadenge ngan mangka lamun ngelanan lamun kudu sidik heula bisi ngalain anak dewe. Temal Bah Darmin ari nyarita kitu ai ciri hieu tukangeun batur na Bah Darmin.
anu genepan kadenge sora awewe tanpa jirim nyerihil. Atuh pugawe eukeur mah di tempat nusuni katamah-tamah ngadenge sora awewe. Maniti sirikna silih tubruk samalabah Darmin jeung si Gemoal kuat kakarumpa. Padusia kunaon ari siraing, ha? Bah Darmin muncereng meh-mehan tikus ruk, samalah si Gemoal manyangkorah dina kamalir, lantaran karumpa kunu tiluan. Atuh gorowok si Gemoal nyentak bari ngorejat nangtu. Aduh, surai kadut sia teu uyah nyakeur paronok bool bedul. Pokna si Janu heueuh we manehna ge wani. Wani make nyebutkeun ponok bool sagala ka baturna. Padahal manehna ge rerempodan. Naha mari nit euy barudak? Awas ya lamun aing nu hareureuy deui dikiprat sia cungurna ku aing deuleu. Ceuk Bah Darmin tuluy arinit barang tepi ka sisi walungan reg areureun. Kalawan Bah Darmin ngareret ka sisi walungan nu aya rakit. Tah geuning kabeneran aya rakit euy. Ngan mana nya jelema nu ngarakitna? Heueuh geuning. Dah kurang eta Bah. Oh, ari pangupangolahna mana eueuh deui. Ngalah we atuh. Awi tali saleunyeur mah awi tali. Tuh meni bingung-bingung teuing cing Gemoal euy nu awi saleunyeur euy. Keur pangolahna. Cek si Jabrik keplas-keplas si Gemoal teu loba deui pikir. Nuar awi tali saleunyeur tuluy diraradan. Sanggeus beres celak sareret tarumpak rakit bari ngolahna si Bemo si Gemoal. Nu teu kacaturkeun harita di walungan, kacaturkeun sarerea geus terpi ka sisi. Kalawan haranyat kadarat tidinya gidig arinit. Rek ngajug-jug ka tempat panyicingan inang jeung nyimimi. Kakarau ge meunang sababara meter di sisi walungan. Sarerea areureun deui nu kabeneran obor opate. Kari hiji anu hurungna mah kitu ge rada leutik lantaran minyakna geus saat. Meunang sawatara menit Bah Darmin jeung baturna areureun di tempat. Anu sakitu geumanana. Dengek kadenge sora budak ceurik ngagegero indungna mamah-mamahan. Si horeng anak Nyinoneng sarerea pada curingak geus timuruna ka anak Nyinoneng. Geus jelas kadenge sora budak ceurik mah. Gidig arinit deui na atuh. Keur tarongoy leumpang ujug-ujug barakatak ti hareup sora lalaki seuri ngabarakatak siga nu ngeunahna teu. Atuh gorowok Bah Darmin nanya tarik bari nyekelan perah bedong. Sayaga bisi jelma jahat rek ngabega. Saha silaing ha? Tanya Bah Darmin bari rarat-reret. Sedeng nu ditanya teu nemalan malah seuseurian si Ganu Suka, pok si Jabrik jeung si Gemoal meh bareng nanya. Mantong seuseurian ditanya teh siapa dul? Si Leing teh manusia biasa atawa setan sia? Lamun manusia biasa coba aduh hareup panjang dewek. Lamun setan geura nyingkal sia kaditu. Mantong ngaganggu karena keperluan dewek. Sok geura undur sia bising bisabat beuheungna ku aing. Cek si Gemoal ameni polontong ti ditu mah nembongkeun gede hate teuning ludeung eueuh karingrang. Henteu lila korosak-korosak sadanu kokorosakan. Barang pun cengis teh aya nu make singsar wabodas ku kuncungan siga mayit. Make boeh kaluar tinu suni. Keur kitu ciri hil seuri sora awewe lulum kalawan nyarita ngiru. Mondong geuna nyungut sian heuleuh. Muhege. Mising lain, mising si lain nya hoga ngula. Ngula nu nyemut nyurit momet meaneun heuleuh. Pokna para mitra anu ngajelegedeg bodas jebut ke juring pongek atuh puguh we keur baturna Bah Darmin meni tinggal lenyap. Sieun jeung gila mireungeuh rupa makhluk eueuh irungan eueuh biwiran pantes disebut juring pongek. Kitu deh si Gemoal jeung si Jabrik nu buraong teh ari paamprok jeung nu kitu mah leungit kawani timbul ka sieun tuluy marinur bari suku ngaroroncot tapi Bah Darmin tetep nagen manehna mah bener-bener gede kawani. Waktos naseep.